Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyati wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Fa ya rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la man yasma'una wa la man hawalaina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma iftah masami'a qulubina bijahil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama wafaqtana lil ilmi wat ta'limi Wawafiqna Allahumma lil fahmi wal amali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alim anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma inni a'udzubika an adilla wa udalla wa azilla wa uzalla azima wa udlama wa jahlu jala alayya wa abghaw alayya thumma ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa azwajihi ummatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa sahabati ajma'in wa jami'il awliya'i was salihin wal ulama'il amilin wal musannifin Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa ila masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina bi anna Allah yarhamuhum wa yuli darajatin bil jannah wa yu'idu alaina in barakatihim wa asrarihim wa ulumihim wa anwarihim bid din wad dunya wal akhirati bi sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤال بجاه الرسول والفاتحة بنية الشفاء وقبول الدعاء بجاه المصطفى. Wabil khusus orang doakan anu bade angkat hajian Jamal Muhajirin oge guru-guru orang dan terus sampai Kiai Ade ngebing-bing angkat oge pun Bapak ping 20. Insyaallah mudah-mudahan sadana digampilkeun disehatkeun segala tahapan prosesna berangkat sareng uwina ku Allah diberi kemudahan sing tiasa meraih haji anu mabrur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ahli ieu majlis anu teu acan haji teu acan umroh ku Allah sing dipaparin kesempatan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mga orang lajang hancang sim kuring bagian kahiji tina kitab Arba'in Usuluddin tos dirangkum menjadi syair 10 pilar akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nu tos gaduh bukuna mangga ditinggal halaman 17 urang nazamkeun deui. Kenu teh acan gaduh tiasa kontak Pak Ustaz Wahyu. Sayana nyarep panghadayana supados aya cepengan ke uih teh disebar luaskeun di ilmuna. Mangga. Dengan bismillah berkah ku harapkan, alhamdulillah pujian ku sanjungkan, salawat salam tuk Nabi dilimpahkan,
keluarga dan sahabat disertakan. Inilah 10 ajaran akidah, akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sumbernya jelas Al-Quran dan As-Sunnah. Ulama Asy'ariyah yang beri syarah. Terus? Oh, sadayana? Dari Imam Ghazali punya karangan syair akidah ini aku paparkan. Baca pahami lalu sebarluaskan. Mangga ayeuna bait kedua dipayun tos dibahas bait kahiji. Bait kedua, inilah 10 ajaran akidah, akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, sumbernya jelas Al-Quran dan As-Sunnah, ulama Asy'ariyah yang beri syarah. Bagian pertama tina kitab Al-Arba'in fi Usuluddin adalah bagian akidah. Imam Al-Ghazali membagi inti ilmu agama itu menjadi 4. Tiap bagian itu punya 10 prinsip atau 10 pondasi. Berarti 4 kali 10, 40, bahasa Arabna 40, Arba'in. Wawi nama kitabna Kitabul Arba'in fi Usuluddin. 40 pondasi agama. Tah anu 40 ieu teh sadayana fardu ain. Upami urang teterang berdosa, upami urang lepat moal tiasa dihampura karena ketidaktahuan. Mana nu 40 teh, anu 4 teh nu kahiji tentang urusan keimanan. Al-iman wal ma'rifat. Anu eta ayana dina wilayah ma'arif, wilayah yang harus diketahui, yang harus jadi dasar basis keyakinan. Aya 10 prinsipna. Nah dirangkum aya dina buku nazoman ieu nu 10 prinsip teh. Anu kadua urusan ibadah-ibadah zahir. Ibadah-ibadah zahir, praktek-praktek ibadah sebagai ciri keislaman eta ge aya 10 prinsipna. 20 bener? Anu katilu mah urusan akhlak, urusan kebersihan hati, urusan apa sikap yang harus tertanam di dalam hati, eta ge aya 10 tentang sifat-sifat baik yang harus ada di dalam hati, 10 tentang sifat-sifat buruk yang harus dijauhi. Nah berarti jumlah jamle sadayana ya 40 ayeuna nu 10 di dia. Insyaallah nuju proses simkuring nyusun deui ke nu bab akhlakna itu urang damelkeun rangkuman sapotokeun untuk memudahkan. Sehingga teu ngaos kitab kuning ge insyaallah eusina ieu sami sareng nu aya dina kitab-kitab. Nah inilah 10 ajaran akidah. Ari akidah teh hartosna Bapak Ibu ikatan. Tina kata aqoda, uqdah, aqidah. Itu ikatan itu dina bahasa Arab sok disebut akad jenis. Ikatan calon pengantin sareng walina disebutna aqdun nikah. Ikatan antara penjual sareng pembeli disebutna itu kan aqdul bai'. Nah arti katana itu. Nah keimanan tauhid itu sok disebut akidah. Kenapa? Karena itu mengikat pikiran hati dia seorang muslim dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun yang mengikat hati pikiran seseorang dengan sesuatu itu disebut akidah. Nawi ari akidah mah tiasa disifatan ku berbagai sifat. Nasrani aya akidahna gitu. Yahudi aya akidahna, atina akidahna teh aya hal anu jadi pola pikir dia. Lamun cek bahasa keren mah akidah teh
naon paradigmana. Jadi patokan anu lamun nanaon teh kadinya kembali na gitu ukuran teh. Karena kan tindakan nanaon kuma emutan jenis, kuma berpikir. Nah, akidah adalah ikatan pami akidah Islamiyah adalah ikatan hati dan pikiran seorang muslim dengan Allah Subhanahu wa ta'ala tentang apa saja yang harus dia percayai, dia yakini tentang Allah. Itu harus diimani. Nah, disebutnya akidah. Jadi iman upami henteu ngikat macan jadi akidah iman teh. Pami iman teh nya sekedar percaya tapi kepercayaanna henteu jadi pemandu dia gitu, henteu jadi ikatan yang nanti akan dipegang teguh menghadapi apapun, maka imannya itu belum jadi akidah. Nah, sehingga dari satu sisi mah penyebutan kata akidah itu menunjukkan iman anu betul-betul terus jadi rujukan. Iman teh jadi patokan bertindak, patokan berucap, patokan berpikir, patokan menjalani kehidupan sebagai muslim. Talamun tos kitu maka imanna, tauhidna eta disebutna akidah. Itu. Orang masuk digambilkeun we iman gitu nya teh sawios. Nah, akidah nate akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ieu Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, orang ayeuna orang pahami naon Ahlussunnah wal Jamaah. Secara bahasa Ahlussunnah wal Jamaah itu hartosna para pengikut sunnah Nabi dan orang-orang yang menjaga jamaah kaum muslimin. Secara bahasa. Nah, ieu teh kedah penting dipahami ku Bapak Ibu sadayana, tos populer istilahna. Iki istilah Ahlussunnah wal Jamaah, ieu istilah anu muncul sejak zaman sahabat. Bukan istilah baru. Bukan istilah yang muncul setelah NU berdiri sanes. Walaupun kayak insyaallah orang jelaskan NU anu memang membela habis-habisan di Indonesia khususnya bagaimana Ahlussunnah wal Jamaah itu betul-betul ada hidup berkembang dugi ka ayeuna. Nah, Ahlussunnah wal Jamaah itu diantawisna pamiku urang ditelusuri ieu muncul misalkan detina ungkapan sahabat-sahabat ulamana sahabat. Hiji aya sahabat Ibnu Umar menyebutkan kalimat Ahlussunnah wal Jamaah. Aya sahabat Ibnu Abbas juga memunculkan istilah Ahlussunnah wal Jamaah. Oke, aya Abu Sa'id Al-Khudri, beliau menyebut Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, ini ulamanya sahabatnya sahabat ulama semua. Tidak mungkin mereka menyebut satu istilah kecuali itu adalah kesimpulan mereka terhadap pemahaman ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalkan ketika menafsirkan ayat yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Di antara sifat kiamat nanti pada hari kiamat itu tabyaddu wujuhun, ada wajah-wajah yang putih cemerlang. Tapi oke aya taswaddu wujuh, wajah-wajah yang hitam kelam. Nah, ketika menafsirkan ayat itu, siapa yang wajahnya nanti pada hari kiamat putih cemerlang, glowing, kinclong gitu, bercahaya, siapa? Itu adalah Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Abu Sa'id Al-Khudri. Mereka adalah hum Ahlussunnati wal Jamaah. Ayo ge redaksi Ahlul Jamaati was Sunnah aya. Hanya sampai eta kene. Tasawur Ibnu Abbas teh anu bakal barodas engke di akhirat teh bercahaya gitu adalah pengikut Ahlussunnah wal Ibnu Abbas. Terus siapa yang hitam wajahnya? Nah, anu hitam mah ahlul bid'ah al-i'tiqadi, ahlul bid'ah. Jadi lawan Ahlussunnah teh ahlul bid'ah. Gitu, ahlul bid'ah, tukang bid'ah. Bid'ah teh naon? Anu pahamna menyimpang tina ajaran Rasulullah, pahamna menyimpang tina ajaran para sahabat, ahlul bid'ah. Nah, tapi zaman ayeuna tibalik, tos tibaralik. Justru anu bid'ah, anu nyalah-nyalahkeun batur. Ari nu Ahlussunnah mah da kajagat teh akhlak adabna. Gitu. Tenang we, kalem. Ke kapenak. Nu mana anu bener-bener Ahlussunnah, nu mana anu ahlul bid'ah. Nah, itu prinsipna.
Dina hiji hadis ketika Rasulullah SAW menjelaskan akan terjadi perselisihan, perpecahan, Rasul menyebutkan lamun Yahudi mah gitu, terpecah sedemikian rupa sampai 72 golongan. Nah, Rasul menyebutkan engke di anu salamatnya mung hiji. Disebutna al-firqah an-najiyah. Ditaros kepada sahabat, siapa mereka? Walaran Rasulullah ma ana alaihi wa ashabi. Nah, iya pengertian sunnah. Sunnah teh ma ana alaihi wa ashabi. Ajaran yang aku pegang, yang aku jalankan dan diikuti para sahabat. Itu definisi sunnah. Ya, kita ulangi ibu-ibu, definisi sunnah. Sunnah adalah ajaran yang diterapkan, dipraktekkan oleh Rasulullah dan para sahabat. Jadi sunnah itu tidak berhenti di Rasulullah, tapi dilanjutkan ke para sahabat. Apapun ajaran, apapun paham yang itu sesuai dengan teks sunnah, sesuai dengan prinsip sunnah, sesuai dengan kaidah-kaidah sunnah gitu, sesuai dengan nilai-nilai sunnah, walaupun mungkin tidak ada secara tekstual, itu kalebat karena sunnah gitu. Nah itu sunnah. Nah anu ngikuti anu gitu berarti mengikuti Rasulullah lewat para sahabat, mengikuti para sahabat lewat tabi'in, mengikuti tabi'in lewat atba'ut tabi'in, mengikuti atba'ut tabi'in lewat para imam madhab, mengikuti imam madhab lewat para murid-murid anu ngarang kitab itu kan, mengikuti terus sahabat orang ayeuna. Orang mengikuti semua tadi lewat guru-guru orang. Nah itulah ahlus sunnah. Sunnah itu gitu. Jadi kalimat ahlus sunnah itu mengisyaratkan atau mengandung pesan ayana kesinambungan, ketersambungan paham ka Rasulullah SAW anu lewat jalur gitu. Henteu ujug-ujug muncul dari duka di mana, tapi betul ayat ketersambunganna. Ini ahlus sunnah. Gitu. Naon wae anu aya di zaman Nabi, di zaman sahabat eta sunnah. Upami tiba-tiba muncul ajaran, muncul paham, nah di zaman Nabi mah henteu kitu. Berarti eta? Berarti apa? Apa lawan sunnah ibu-ibu? Bid'ah. Lawan sunnah adalah bid'ah. Contoh. Ada di zaman sahabat ayat anu benci ka Sayyidah Aisyah? Teu aya. Cinta Ummul Mukminin. Di zaman sahabat teu aya ajaran membenci Ummul Mukminin. Di zaman sahabat teu aya ajaran membenci para sahabat Nabi, teu aya. Semuanya cinta, bahkan sangat cinta. Itu bagian tina agama. Maka lamun tiba-tiba muncul ajaran, paham, nah ieu mah eusina teh membenci Sayyidah Aisyah, membenci para sahabat, maka urang teu ragu-ragu eta bid'ah. Mengajarkan benci sahabat, mengajarkan benci Sayyidah Aisyah, benci jami-jami anu dipikasih itu Rasulullah, itu adalah bid'ah, ahlul bid'ah. Tanu kitu nu bid'ah mah. Anu sunnah adalah anu tetap menjaga kecintaan ka sahabat, ka Ummul Mukminin, ka keluarga Nabi gitu itu. Naon deui contohna? Bapak Ibu, adi di zaman sahabat, di zaman Rasulullah percantan karena ayana azab kubur? Percantan. Bahkan diajarkan ku Nabi doana sanes. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar. Nabi ngajarkeun, para sahabat ngamalkeun, maka para sahabat percanten pisan ayana azab kubur. Maka lamun tiba-tiba aya ajaran, aya paham anu teu percanten ayana azab kubur, seperti satu paham namina Mu'tazilah teu percaya kana ayana azab kubur, maka itu adalah bid'ah. Teu percaya kana ayana azab kubur bid'ah, menyimpang ti ajaran Rasulullah, ajaran sahabat. Ada di zaman Rasulullah meyakini bahwa pencipta teh sagalana diciptakan, bahwa pencipta itu hanya Allah. Gitu sanes? Rasul mengajarkan pencipta hanya Allah. Sahabat kayak gitu sanes? Pencipta hanya Allah untuk segala hal. Tidak ada pencipta kedua.
La khaliqa illallah. Apapun urusannya, pencipta mamung Allah wungkul. Bade alam raya, bade diri orang, bade amal orang. Maka lamun tiba-tiba muncul pendapat, paham, anu ngajarkeun perbuatan jelema mah diciptakeun ku dirina sorangan. Manusia menciptakan perbuatannya sendiri. Berarti sama dengan mengatakan ada pencipta selain. Berarti eta menyimpang atau sesuai? Menyimpang. Berarti eta teh ahlul bid'ah. Kalau ada yang mengatakan manusia menciptakan perbuatannya sendiri, yang dia bebas milih perbuatan hanya karena bebas milih, badai kumawa lo dikatakan berarti penciptanya adalah manusia itu sendiri. Itu ahlul bid'ah. Da sahabat teu ngajarkeun gitu. Gitu. Ada di zaman Rasulullah, di zaman sahabat aya tabarruk. Aya ngalap berkah. Ku jalmi aya. Aya ngalap berkah karena peninggalan-peninggalan jalmi soleh aya. Aya. Para sahabat ngalap berkah karena tilas wudu Rasulullah. Para sahabat ngalap berkah karena rambut Rasulullah. Cenah eta mah aya keneh Rasul. Mangga urang tinggal sabada Rasul teu aya. Para sahabat tetap melakukan itu. Setelah Rasul tidak ada. Maka tabarruk, ngalap berkah, tawassul dengan orang-orang soleh, dengan peninggalan orang soleh, berarti eta teh diterapkan, dipraktikkan di zaman Nabi, di zaman sahabat. Maka lamun tiba-tiba muncul kelompok ajaran anu justru sabalikna, malah ngalarang-larang tabarruk, ngalarang-larang tawassul, bahkan ngaharam-haramkeun, bahkan ngabinahkeun, justru eta teh bid'ah. Justru ngalarang-larang tabarruk, ngalarang-larang tawassul, eta anu bid'ah mah. Kata si Ibu, itu ulah tibaralik kade. Urang sing nak kedangaw ilmu teh kitu, teteg tibaralik. Da kitu aya jurus copet mah ngarah teu kapangih buru-buru ngagorowok. Copet. Padahal manehna nu copet teh. Kan gitu, eta jurus copet namina. Bisi urang katuduh manten bid'ah, urang buru-buru bid'ahkeun batur. Ari nu lain copet mah nyaon sewe. Gitu nya. Tenang aja gitu. Nah, ulah kapangaruhan. Jadi nuduh copet kanu lain copet, anu jadi copet nama diikuti malah aman gitu. Oh, iya berjasa iya mengingatkan kita tentang copet. Justru manehna copet teh. Gitu. Nah ini Ahlus Sunnah wal gitu. Jadi apapun yang ada di zaman itu gitu. Nah, undai misalkan Bapak Ibu ada di zaman sahabat, sajabi iman semuana ditatukan ku Allah, para sahabat bekerja, berusaha atau diam. Sahabat icalan, kasab. Sayyidina Abu Bakar jualan, sahabat Ansor bertani, nggak ada yang diam, gitu. Berarti lamun aya paham, lamun aya ajaran, teu kudu usaha kumaha Allah we gitu, menolak ikhtiar gitu, berarti sama, itu menyimpang. Nah itu dari kalimat ahlus sunnah tuh berarti ajaran yang ngikuti sunnah gitu. Pami ngikutin sunnah kena lewat sahabat terus gitu, transmisi kerena sanad gitu. Nah jadi kalimat ahlus sunnah itu mengandung pesan pemahaman agama nate bersanad. Pemahaman agama nanti bermazhab. Da urang Bapak Ibu mual mungkin terangkana sunnah paminta lewat mazhab, lewat guru. Punten, tong percanten lamun aya jalmi ngajak-ngajak nyebut-nyebut ayo kita kembali langsung pada Al-Quran dan sunnah, bohong. Dijamin bohong. Kumaha bohongna? Lamun aya jalmi segan, ayo kita kembali ke sunnah. Cek. Misalkan dia pegang kitab, begini. Dicek teh, kitabnya terjemahan. Atau ente terjemahan cek, dia ngejelasin satu hadis, taroskeun. Dari mana Anda menafsirkan hadis itu begitu maknanya? Kira-kira gimana jawabannya? Bapak Ibu, kita kumaha jawabannya? Jalmi itu. Oh ini hasil saya sendiri. Gitu mual mungkin. Dia hasil guguru. Betul? Hasil guguru. Bohong mual aya jalmi tanpa guru, mun tanpa guru pasti ngaco. Anggap aja berguru gitu ya. Ya, saya kan ngaji di
ini di ini. Nah, berarti ti guru nah. Tanya lagi. Guru natisa. Terus. Jadi nggak ada orang yang langsung buka hadis, langsung hadis itu nggak mungkin. Jadi itu hanya jebakan. Bagi sebagian kelompok, ajakan atau jargon kembali pada Al-Quran dan Sunnah langsung. Itu jebakan, sehingga masa ada memang, Qurannya Sunnah. Padahal untuk kembali pada Quran Sunnah, itu hanya bisa dilakukan satu oleh Rasulullah. Anu langsung tina Quran mamung Rasulullah. Rasulullah kan langsung nabi wahyu. Tah ayat itu kia Rasul nu gitu mah. Lah ari orang narima wahyu henteu, urang mengikutin penafsiran kan? Semuanya begitu. Sunnah sami. Nabi anu nyebatkan sunnah ka para sahabat, sunnah teh seueur jumlahnya jutaan gitu kan? Dikelompokkan, dikumpulkan ku para ulama ahli-ahli hadis. Nah ini. Ini ahlu sunnah. Nah ayat kalimat tuh kedua, wal jamaah. Nah apa makna wal jamaah? Jamaah itu artinya Bapak Ibu kelompok. Nah ini jamaah. Nah kenapa ayat kalimat wal jamaah? Ibnu Abbas mengatakan hum ahlul jamaati wa sunnah atau ahlus sunnati wal jamaah. Nah apa jamaah? Dijelaskan ku para ulama di antawisna kenapa tadi anu mengikuti sunnah Rasul teh disebutnya jamaah karena mereka la yukaffiru ba'duhum ba'dan wa in ikhtalafu. Disebat jamaah teh karena mereka ini betul-betul menjaga persatuan umat, tidak ada kafir mengkafirkan walaupun beda. Gitu. Al-jamaah teh betul-betul menjaga kebersamaan, betul-betul menjaga kekompakan. Sehingga lamun teh anu tadi anu ngikutin sahabat, ngikuti tabi'in, ngikuti atba'ut tabi'in, ngikuti para ulama mazhab, itu mereka tidak ada saling mengkafirkan. Henteu beda-beda pendapat kafir saya eta mah. Henteu sedikit buah-buah jelema eta mah kafir kitu ngomongna, teu aya kitu. Itu jamaah. Jadi dari kalimat al-jamaah, salah satu prinsip ahlu sunnah wal jamaah adalah la nukaffiru ahadan min ahlil qiblah. Itu Imam Abu Hasan al-Asy'ari. Tidak ada sikap mengkafirkan, menuduh kafir pada muslim manapun. Nah ini, sehingga dijaga jamaah umat Islam. Benten sareng ahlul bid'ah Bapak Ibu. Benten, ahlul bid'ah mah ku para ulama dicontohkan lamun teh mah kumpul ahlul bid'ah qadariyah, kumpul jeung jabriyah, kumpul jeung mujassimah, kumpul oleh ahlul bid'ah, maka begitu pulang teh eta majlis teh silih kafirkeun masing-masing teh. Lamun kumpul tujuan teh masing-masing nu tujuh teh silih kafirkeun. Ahlu sunnah kumpul ratusan ribuan teu aya ngapirkeun sasaha. Itu. Dan itu gitu Bapak Ibu, seperti itu. Punten anu sok rajin tah mun urang ngadangu terang lahnya tong disebut yang kelompok namanya nu sok rajin ngabid'ahkeun ningan. Ngapirkeun batur, ngabisik batur, eta teh Bapak Ibu pecah di dalam diri mereka. Abdi terang nyalira. Di dalam kelompok mereka teh pecah. Contoh, Sim Guring Gadorenjangan pernah dakwah bebarengan 2 tahun. Saya sekedap lulusan Madinah. Dia cerita. Ternyata parebut sehna teh. Jadi lamun geus guru ka A didoktrin, kamu jangan ngaji lagi kayak itu. Lah, kan di orang teh aya ajaran gitu. Di orang mah didorong sok ngaraos ka mana we ngos mah. Jadi pecah. Karena seperti itu. Jadi hawa bid'ah mah gitu. Hawa bid'ah mah embung hiji jeung batur teh. Hawa bid'ah mah curiga ka batur teh. Mun ngariung kieu teh curiga. Wah, bawa-bawa ieu mah gitu. Beda dengan kita. Nah ini. Jadi upami aya kelompok mana wae anu gampang ngapir-ngapirkeun batur, kan aya nu kitu sanes. Nuduh eta teh tos menyimpang. Tina ahlus sunnah wal bid'ah eta teh. Bade saha wae eta mah. Arek dibendo, arek dijubah, arek jenggotan, arek make tasbih sagede kalapa, make iteuk tina naon, ari ngapirkeun batur mah menyimpang. Gitu. Rek disebut naon wae namina gitunya, disebutna abuya tuan guru naon wae, ari ngapir-ngapirkeun batur mah, ari ngabid'ah-bid'ahkeun batur mah menyimpang. Enggak. Ahlus sunnah wal jamaah henteu kitu.
Beda, ada beda. Tapi bedanya hanya beda tekstual. Namanya khilaf lafzi. Beda paling peristilahan aja. Ya beda mah. Gitu. Tapi tidak menjerumuskan mereka kepada saling mengkafirkan. Nah ini. Ahlus sunnah wal jamaah. Nah, ahlus sunnah wal jamaah teh upami disimpulkan Bapak Ibu, eta teh mayoritas umat Islam saalam dunia ahlus sunnah wal jamaah. Sebab Islam menyebar ke seluruh penjuru. Nabi pernah miwarang, ikuti as-sawadal a'zam, surah Nabi. Ikuti kelompok mayoritas. Ikuti mayoritas kaum muslimin sealam dunia. Ahlus sunnah wal jamaah menyebar lewat para sahabat. Gitu. Ke berbagai penjuru dunia. Tah, naon anu dipraktikkan ku muslim ayeuna sealam dunia, seseueurna eta teh ahlus sunnah wal jamaah. Anu ahlul bid'ah mah sedikit. Takkan enak dibalikeun. Sok tinggal Bapak Ibu ahlul bid'ah kumaha doktrina. Aya punten kana zaman medsos baheula mah ngajelakeun ieu teh kedah cara kieu si muring teh baheula mah. Tapi ayeuna benten tantanganna. Bapak Ibu punten tinggal ayeuna mah dina medsos sagarupi. Misalkan kieu, aya satu kelompok anu awalan ajaranna tos kieu. Kalimat pertama teh sekarang kaum muslimin terjerumus ke dalam bid'ah dan kemusyrikan. Coba awal ajarana geus kecurigaan kepada kaum muslimin. Dina benakna teh lolobana muslim ayeuna teh aya dina bid'ah jeung kemusyrikan. Kitu dina benakna teh. Anu sunnah mah urang unggul. Kitu. Entak ajarana teh mun menguasai masjid, parseha entos. Da kitu di mana-mana kitu. Moal akur. Karena pikirannya muslim sekarang di berbagai penjuru dunia sedang terpuruk dalam kemusyrikan dan bid'ah. Kita harus luruskan. Gitu ajaran. Nah itu copet teriak copet ya. Atau ayo di ajaran. Ahlul bid'ah. Muslim sekarang sedang jauh dari Islam. Islam di berbagai negara tidak diterapkan. Kita harus bangkit ini. Ya. Jadi aya ajaran, aya paham anu semangat awalnya teh mencurigai kaum muslimin. Padahal seorang Nabi ittabi'us sawadal a'zam. Kalian harus ikut as-sawad al-a'zam, kelompok besar yang mayoritas. Kaum muslimin. Teu kenging pisah tidinya. Nya sapotos punten di Indonesia. Punten. Adi seseueurna. Alhamdulillah pengikut Ahlus sunnah wal jamaah lewat Nahdlatul Ulama. As-sawadul a'zam. Gitu. Eta mah bade secara organisasi ikut itu penting ajaran apa amna samina itu. Ulah tibaralik kagoda ku medsos. Gitu. Jadi ninggalkeun nu kitu kagoda tadi teh ya. Katipu ku copet teh ya. Geus buka teh copet nu gogorowokan teh. Kalaka dibela, dituturkeun, aya pesonana teh ya. Tadi ieu berjasa meneriakan copet, memberitahu kita copet, eta copet teh eta. Gitu. Kita mah karena tadi bujang-bujang nuduh bid'ah ngapirkeun ge henteu gitu kan. Lihat daya. Nah ini apa makna Ahlus sunnah wal jamaah. Pami ku Ahlus sunnah wal jamaah teh ta eta engke ditunjukkeuna gitu dibela ku para ulama. Contoh para ulama ahlul hadis diwakili Kim Ahmad bin Hambal. Nah, aya ieu bait nu terakhir, ulama Asy'ariyah yang berisyarah. Sumbernya jelas Al-Qur'an dan Sunnah. Sumber akidah Ahlus sunnah jelas, semua Al-Qur'an Sunnah. Karena tidak mungkin dina agama aya sesuatu tanpa dalil Quran sareng Sunnah. Jadi Bapak Ibu lamun aya nu gogorowokan kieu, ayo kita kembali pada Quran Sunnah. Gampang lah jawabna. Teu kudu digorowokeun geus bogo kudu kitu umat Islam mah. Gitu. Seperti kieu, ayo Bapak Ibu minum air, nya atuh teu kudu minum air, minum mah pasti air kabeh ge. Gitu. Jadi lamun aya katipu, bagus ya minum air. Lah atuh eta mah normal. Semua muslim mah pasti Quran sareng Sunnah. Lamun aya nu gogorowokan, ayo kembali pada Quran Sunnah. Curiga nih. Nah, ada eta mah lain perkara baru. Nah, ada eta mah prinsip untuk kita semua. Nah, make digorowok-gorowok, nih curiga nih jangan-jangan gitu. Sampai yang tadi itu ya. Nah, ada KBG minum air. Nah, ieu gogorowokan air, bawa rek jualan air manehna gitu. Nah, gitu. Nih ini. Jadi sumbernya jelas Al-Qur'an dan
as-sunnah. Nah, tapi Bapak Ibu Quran sunnah teh kan kena dijelaskan. Terus kena dimaknai. Nah, kumaha memaknai Quran, kumaha memaknai sunnah tentang masalah-masalah keimanan, ulama Asy'ariyah yang beri syarah, beri penjelasan. Saha Asy'ariyah? Nah, mangkeun dicatat. Asy'ariyah teh nisbat ka hiji ulama anu luar biasa jasana besar dina mengembalikan membela paham-paham tadi para sahabat, namina Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Sah, Bapak Ibu? Al-Imam Abul Hasani Al-Asy'ari. Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Karena Al-Asy'ari, maka pengikutna orang kaum muslimin disebutna Asy'ariyah. Asy'ariyah. Al-Asy'ari aya hiji sahabat anu nganggo nisbat Asy'ari. Saha cobi Bapak Ibu? Nu populer. Anu sae aosan Quran teh. Merdu pisan. Rasul sok hoyong dipangoskeun Quran ku anjeunna. Saha? Aya Al-Asy'ari tungtuna. Al-Asy'ari. Abu Musa Al-Asy'ari. Tah Abu Musa Al-Asy'ari teh kait siwurna Abul Hasan Al-Asy'ari. Kakek ketujuh. Abu Musa Al-Asy'ari. Ya kan bapak, aki, uyut, bao, janggawareng, udeg-udeg, kait siwur. Nah, kait siwur nate Abu Musa itu keturunan sahabat Nabi. Abul Hasan teh. Anu Abu Musa teh sahabat nu utama, bahkan ketika aya naon Rasul ketika aya perselisihan itu Rasul mirang Abu Musa Al-Asy'ari. Abu Musa. Jadi keturunan sahabat agung Abu Musa tak sami nisbatna Al-Asy'ari. Nah, saha Abu Hasan Al-Asy'ari teh Bapak Ibu, beliau lahir tahun 260 Hijriah. Berarti abad kedua. Nabi menjamin 3 abad terbaik. Dijamin ku Nabi 3 abad ieu mah terbaik segala rupina. Khairul quruni qarni. Tsummal ladzina yalunahum. Tsummal ladzina yalunahum. Abad terbaik 1, abadku. Abad di mana aku ada. Berarti 100 tahun pertama. Siapa? Berarti siapa? Para sahabat. Para sahabat. Yang kedua, tsummal ladzina yalunahum. Lalu mengikuti sahabat berarti abad tabi'in. 200. 3, tsummal ladzina yalunahum. Atba'ut dijamin ku Rasulullah. Sahabat, terus tabi'in, atba'ut tabi'in. Atau kurun berarti abad 1, abad 2 gitu ya. 0 sampai 100, 100, 200, 200 sampai 300. Itu abad kurun anu dijamin saena ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Imam Abul Hasan lahir di kurun itu. Komo mazhabun opat mah. Al-Imam Abu Hanifah, Al-Imam Malik, Al-Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, itu jelas. Lahir di kurun-kurun itu. Atau memang mendekati itu. Lahir di abad-abad mendekat itu. Nah, dina bab ilmu agama, Bapak Ibu, ilmu agama itu harus tersambung ke generasi itu. Upami ilmu na tersambung ke generasi itu disebutna al-ilmul atiq. Ilmu anu sangat tua. Ilmu anu sangat klasik, jadul. Tapi upami disebut klasik jadul, kadang-kadang konotasinya sok awan ya. Maksud ilmu anu sangat bersejarah. Ilmu agama mah Bapak Ibu, ilmu agama upami makin merujuk ke generasi awal itu makin sae. Misalkan ayana urang kin ngajelaskeun bab ieu, itu jelas rujukan kata tabi'in atau tabi'in para sahabat. Wah, itu ilmu agama yang sangat diutamakan dipilih. Jadi dari ilmu agama mah makin merujuk jauh ke belakang itu makin bagus ilmu agama. Namun ilmu agama terhenti di satu zaman ternyambung ke belakang itu hati-hati. Itu bid'ahan. Benten sareng ilmu non agama. Ari ilmu non agama mah justru rujukan nate kedah aktual, kedah kontemporer.
Badai nyusun tesis, disertasi, rujukan ya referensi tahun berapa? Tahun 70. Wah, mau diterima. Coba Anda rujuk referensinya 5 tahun terakhir gitu. Ada ilmu-ilmu non agama mah. Mun orang bade nyerat karya tulisan naon teh gitu. Makin aktual rujukan. Wah, ieu mah tulisan-tulisan enta tahun 2023. Misalkan nu dirujuk teh 2015 ke atas. Wah, itu keren, bagus. Gitu. Tapi lamun ilmu agama aya jalmi anu nulis naon wae misalkan nulis buku nulis naon rujukanna teh ieu mah nu balaru unggul. Teu aya anu klasikna, teu aya anu tuana rujukanna tua, itu bisa diragukan. Ke originalitas keilmuanna gitu. Nah ini sumbernya jelas Asy'ariyah Abu Hasan Asy'ari. Nah, kenapa Ahlus Sunnah wal Jamaah sok dinisbatkeun ke anjeunna, gitu kan? Anjeunna disebatna Imam Ahlus Sunnah wal. Nah, kenapa? Gini Bapak Ibu sadayana. Islam berkembang dari Rasulullah ke sahabat, sahabat makin luas kan wilayah kan? Makin asalnya di Madinah, terus ke Asia, ke Afrika, menyebar luas. Makin luas, makin banyak pengikut. Nah, maka dari mulai zaman akhir sahabat, mulai akhir tabi'in, mulai aya sebagian anu menyimpang. Contoh, di zaman Sayyidina Ali. Aya penyimpangan pertama, itu apa? Aya anu ngapir-ngapirkeun sahabat. Aya anu ngajakeun berontak ke pemerintah. Namina Khawarij. Dari zaman Rasulullah sampai itu nggak ada, mulai muncul gitu. Tantangan baru nih, namina hidup gitu ya. Mulai muncul tantangan baru yang tidak muncul di zaman sebelumnya. Mulai muncul paham anu bahwa kita langsung berhukum pada Quran, kitabullah. Gitu langsung berani mengkafirkan Sayyidina Ali. Mengkafirkan para sahabat anu mereka kompromi, tidak kembali menurut mereka tidak melakukan Quran. Lalu mereka berani, udah kita ini menyerang pemerintah yang sah. Khawarij tina kata kharij di bahasa Arab kharaja ala artinya berontak. Kenapa mereka disebut khawarij? Karena di antara mereka adalah semangat berontak ke pemerintahan usah. Tah zaman ayeuna aya nu kitu gogorowokana. Gitu bawaanna teh kudeta, berontak. Gitu. Demo, punten eta teh aya bau-bau bid'ah. Katepaan ku paham Khawarij anu bawaanna kitu, berontak ke pemerintah. Sedangkan ajaran Rasul apa? Ajaran Rasul. Ajaran Rasulullah taat ke pemerintah, taat ke penguasa anu sah, walaupun anu berkuasa teh goreng patut. Disebutin hadis mah walaupun abdun habasyun di Ethiopia kulit hitam anu punten dina penyol sirahna teh cekasana lah asa ngewa pemimpin jiga kieu teu pantes ningali fisik lagi, tapi lamun anjeunna tos sah jadi masa ikuti teu kenging berontak gitu. Penguasa yang sah sanes penjajahnya aing ikuti penjajah masalah, ieu penguasa yang sah seperti urang. Nah, kan dia contoh seperti punten. Kenapa seperti di NU Nahdlatul Ulama tiba heula sah wae presiden begini kita mah. Enggak pernah NU ngajarkeun berontak ke pemerintah. Walaupun NU bayangkan 32 tahun itu dianiaya, diasingkan ke pemerintah 32 tahun yang 1-2 tahun. Muncul kelompok baru anu kakarage muncul, kakarage berdakwah asapang di zolimina ku pemerintah. NU 32 tahun ku pemerintah teh bener-bener dianggap musuh. Ayeuna aya TNU teu merubah anu kieu we. Henteu sugan peda ayeuna mah wakilna tilas Rais Rais enggak. Ayeuna engke tahun depan arek sawae presiden kieu we NU mah menyingkai pemerintahan bukan karena kepentingan orangnya siapa, bukan. Kenapa? Karena gitu ajaran Rasulullah. Gitu. Kan tibaralik ayeuna mah. Ulama-ulama ada nu awang ka pangaruhan cenah ulama ke pemerintah. Nah sanes kitu carana. Gitu kan? Kenapa? Tadi al-jamaah mengutamakan persatuan. Seperti Sayyidina Hasan bin Sayyidina Ali. Beliau berkuasa 6 bulan. Ada gonjang-ganjing di Kufah, itu ada yang ingin Sayyidina Muawiyah jadi khalifah, jadi kepala negara. Sayyidina Hasan menyerahkan, daripada bentrok, daripada hancur,
nggak apa-apa, saya turun, silakan. Demi jamaah. Nah itu warisan. Ahlussunnah wal jamaah gitu. Jadi hati-hati, ini zaman politik, kenapa di zaman politiknya? Gerasok, wah gitu. Baik kita mah kan kealaman baheula teu milih ieu nu jadi eta kieu urang mah bersikap teh politik. Ayeuna pas tahunnya milih kapilih jadi eta kieu anggar gitu. Tahun depan badai si A, badai si C, kita nggak akan merubah cara kita berhubungan dengan negara seperti ini, gitu. Mual beda gitu. Nah ini Asy'ariyah. Jadi ikuti. Nah Asy'ariyah itu ya pengikut Abu Hasan al-Asy'ari. Nah banyak muncul bidah kayak gitu Pak. Muncul lagi apa? Muncul tiba-tiba ajaran mengatakan manusia menciptakan perbuatannya sendiri. Nah, muncul penyimpangan-penyimpangan. Makin gede, makin banyak penyimpangan di abad kedua, makin banyak. Tahun 200 sekian. Nah, maka penyimpangan ini harus diluruskan kan? Terus? Tugas ulama adalah bagaimana penyimpangan ini disebutnya bid'ah ya. Bagaimana bid'ah ini diluruskan. Nah, di antara anu tampil meluruskan itu, melawan bid'ah itu, sehingga ajaran sahabat muncul lagi dengan jelas, dengan tegas, dalilnya dimunculkan lagi, ditambah dengan berbagai kajian-kajian. Anu paling berjasa besar adalah siapa? Al-Imam Abul Hasan al-Asy'ari. Beliau tidak memunculkan pendapat sendiri, tapi beliau menghidupkan ajaran Rasulullah, ajaran para sahabat dengan nulis kitab, dengan memunculkan argumen gitu. Memunculkan lagi. Kenapa? Karena banyak bid'ah. Sehingga akhirnya oleh orang ahli bid'ah, Abul Hasan al-Asy'ari disebutnya al-musbitah. Musbitah teh yang menetapkan kembali ajaran sahabat anu terus dibid'ahkan ku mereka. Jadi anu asalna sempat parem, sempat menyimpang teh jadi hidup deui, jelas deui. Anu asalna kabur ke sebagian masyarakat, kabur ku isu-isu bid'ah tadi teh, cara tadi teh sehingga copet ya, jadi jelas deh, oh iya nu bener teh. Nah, itu adalah jasa Abul Hasan al-Asy'ari. Maka kalimat Ahlussunnah wal Jamaah sering oge disebutkan, yang disebut Ahlussunnah wal Jamaah adalah Asy'ariyah. Yang disebut Ahlussunnah wal Jamaah adalah pengikut Al-Imam Abu Hasan al-Asy'ari. Nisbat karena perjuangan ajeuna. Bukan berarti bahwa dari sebelum beliau tidak ada sanes. Sahabat sekilah punten. Misalkan gitu, pamitnya pun bapak kan nggak bangun muhajirin jelas di awal. Nah, misalkan ku putri pun bojo nu pertama teh melakukan beberapa pengembangan sesuai zamana gitu kan. Nah ketika misalkan dikatakan teh yang misalkan, oh iya teh naon disebutkan misalkan disebutkan teh misalkan ka putri nu pertama teh, kan bukan berarti eta teh menyalahi pendahulu. Nah hanya kebetulan ada satu momen yang memang beda zamannya gitu, pendiri pertama misalkan kumaha, bukan berarti bahwa itu teh sosoranganan atau ini bertindak sendiri, bukan. Justru hakikatnya adalah melanjutkan. Hanya karena ada satu zaman, satu perkembangan yang butuh penegasan disebat weh gitu. Oh iya teh non hasil ketua yayasan, padahal menganeruskan unggul gitu. Tiramakna seperti itu. Nah ini seperti itu caranya. Jadi jangan dikatakan nah ahlu bid'ah kieu nuduhna teh Pak. Oh, kenapa harus ngikuti Imam Abu Hasan? Kenapa tidak ikut saja langsung ke siapa? Ah kitu we jualan teh. Nah, orang mah gampil lah jawabna. Semuanya mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru ini mengikuti Rasulullah. Bapak Ibu, lamun ditaruh sebi ka Bapak Ibu. Badeng milih mengikut Rasul atau ngiring ulama? Waler. So, waler. Lamun ngartos leres walerana. Lamun lepat berarti can ngartos. Badeng ngikut Rasul, ngikut ulama. Nah, kumaha jebi walerana. Lamun ngikut Rasul emang tiasa maca hadis. Kumaha walerana? Saya akan ikut ulama yang lebih tahu tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atas. Bade ngomeannya lira, bade ka tukang servis. Nah, ari urusan HP percaya ka batur, ari urusan agama rek jajagoanan, gitu we atuh. Leres?
Mobil resak, bade diomean sorangan, bade ka serviskeun. Ini langsung pasti. Aya begitu agama, bade ka Rasul, bade ka ulama. Nah, karena ka ulama. Kenapa ka ulama? Karena ulama yang paling tahu. Kalau saya ngikuti Rasul, saya malah khawatir atau sangat mungkin salah. Demi keselamatan agama saya, cara terbaik adalah mengikuti ulama yang paling tahu Rasul. Kalau ngikutin ulama, pasti ikut Rasul. Pasti. Tapi kalau dalihnya ngikut Rasul, bisa-bisa malah salah, menyimpang. Gitu. Itulah slogan Ahlul Bidah gitu. Jangan ikut ulama, ikut saja Rasul. Itu justru rawan bid'ah tuh di situ. Karena apa? Salah paham, menyimpang. Justru yang akan aman, yang membuat kita tetap di dalam ahlu sunnah, sesuai sunnah, ada dalam kelompok jamaah kaum muslimin, adalah ngikutin para ulama. Numawi salah satu ciri ahlu sunnah wal jamaah adalah bermadhab. Apa? Bermadhab. Ciri. Lamun tos menolak madhab, itu melang, menyimpang. Gitu. Da anu kenging henteu bermadhab mah mung level ulama mujtahid, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, henteu bermadhab eta mah. Level eta. Ari level di bawah beliau mah semua nage bermadhab, itulah agama. Komo atuh urang bedanya? Urang masaha gitu sanes? Gitu. Hidup di zaman mana ilmu nati saha pangabisana sakumaha makanya bade gogorowokan jangan bermadhab gitu ya, menolak madhab. Tapi hati-hati ayeuna kan tayeu teh ngajelaskeun kita margi emang tantangan medsos gitu ayeuna, tantangan informasi gitu ya. Kapungkur mah nerangkeun kieu teh paenten henteu sapatos kieu simpel gitu ya, lebih simpel da tantangan lagi benten gitu nya. Cukup lurus itu menjelaskan ini tanpa harus ada penjelasan tambahan, antisipasi tadi pemahaman apa gimana komentarnya. Nah, iya Bapak Ibu bait anu kasabaraha? Kedua. Jadi insya Allah anu sapnudina buku ieu teh patokan urang. Lamun mungkin aya jadi yang patokan. Nah, beda sareng anu dina buku, anu buku dina kitab itu menyimpang. Patokan mun hoyong terang kumaha Ahlus Sunnah wal Jamaah teh ada 10 prinsipna. Nah ge prinsip 1 dan seterusnya. Nah, cepeng pageuh ku urang sebab eta akidahna Rasulullah, akidahna para sahabat anu teras dikembangkeun, didakwahkeun, diperjuangkeun ku para ulama Asy'ariyah dugi ka urang ayeuna Ahlus Sunnah wal. Nah, anu ngaku Ahlus Sunnah teh seueur. Sadayana ge ngaku-ngaku Ahlus Sunnah. Dan memang kitu ti sahabatna anu salamatnya Ahlus Sunnah wal Jamaah matak sadayana ge walaupun ahlu bidah ngaku nama. Nah, numawi supados tegas di urang ku para ulama Nusantara ditambihan Ahlus Sunnah teh Ahlus Sunnah wal Jamaah an-nahdiyah. Ai ajaranna mah eta-eta keneh, ajaranna mah mung untuk mempertegas gitu. Disebata Diana ieu kini insyaallah orang bahas dina Ahad Payun, mudah-mudahan jadi pemahaman anu memperkuat Bapak Ibu ya. Makin yakin, makin pengkuh karena ajaran aswaja Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sing bersyukur urang aya dina as-sawadul azam, aya dina mayoritas umat Islam sanes di Indonesia unggul tapi saalam dunia insyaallah. Sakitu nu kapihatur hadani Allah wa iyyakum ajmain wa rahimakumullah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.